Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasukul khairu illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah man kana min nimatin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, ini kesempatan Sim Abdi insyaallah menemu raja kitab Minhajul Abidin ila jannati rabbil alamin Imam Hujjatul Islam Abi Muhammad Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali anu disyarahan nyatasaran sebut Sirajut Talibin Sarah Syaisan bin Muhammad Zakhlan Al-Jamsi Al-Qaidari. Wa nafa'ana bi'ulumihim fid dharaini wa 'amadana bi asrarihim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah, sepados barokah selawat dirinya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa akhlana wa awladana wa jami'a mashayihina wa mu'allimina litalabatina litalabatana litalibatina yawmina hada ila yawmil akhirah ila khadratin nabil mustafa bisyafaati rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dhuriyatihi wa ibadil kiram al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila khadrati ikhwanil anbiya wal mursalin. Ususan mu'alliful kitab Sirajul Talibin Syekh Ihsan Muhammad Zahlan khususan ila Syekh Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad Muhammad Al-Ghazali wa nafa'ana bi ulumihim fid dharaini wa 'amadana bi asrarihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولدينا آمين. Buka kitab Sirajul Talibin atau napi sarahna nyata Minhajul Abidin. Sarahna Sirajul Talibin pemidina kitabna tengah nage eta kitab Minhajul Abidin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdi ngaos kana ieu kitab Sirajul Talibin wa Minhajul Abidin kalian nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Rahmani Allah anu maha nikmat ageung Allah di dunia kasdayana makhluk. Sifatna Allah Ar-Rahim tur Allah anu maha nikmat arit Allah di akhirat kamu minungkul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala farantos ngadawasa Sayyidul Syekh Al-Faqihu anu banget paham anu banget ngerti asli utur anu soleh Az-Zaid utur anu juhud Abdul Maliki bin Abdillah tegesna Syekh Abdul Malik bin Abdillah Ghafara mun hampura salo Gusti Allah lahu kaitu Syekh amla macakeun kaula macakeun ka kaula alaya amla macakeun alaya ka kaula sa syaihi guru kaula al ajalu anu agung al imamu eta imam ajahidu anu juhud as saidu
eta tegasna janten dulungannya al muwaffaqu anu dibaparenan taufik hujjatul islami anu jadi hujjahna Islam jainuddin nyaeta syekh jainuddin saraful ummah anu mulia dati ieu umat Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali tegasna Syekh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali anu bangsa Ghazali sekitar Irak atusi anu bangsa tusi qaddasa muga ngabersihkan saha Allah Gusti Allah ruhahu karuhna itu Syekh warabazran mengangkatkan salam Gusti Allah fil jannati di sawarga naon darajat tau kana darajatna itu syekh hadal kitab kana ia kitab al mutasaranu diring kesawasar ngari kitab eta akhir kitab ya akhir-akhirna kitab sanafanu ngarang syekhu kana itu kitab walam yastamli sarang tengah bosan kenhi itu syekh min hutina kitab naon illa khawasun kajaba pirang-pirang anu pinter ashabihi tegasna pirang-pirang sahabat na itu syekh wawa sarang ari itu sonnafahu sonnafahu te anu ngarang syekh kena kitab eta alhamdulillahnya eta alhamdulillah lapat alhamdulillah alhamdulillah puji anu opat eta lillahi tetap kagungan Allah al-maliki anu ngaratuan al-hakim tur anu bijaksana al-jawadil karimi tur anu berehan al-jawadil tur anu berehan al-karimi anu mulia na terjadi naatnya al-ajiji anu agung al-rahimi anu welas asih alladhi etadat khalaqal insana anu parantos ngajantankeun alladhi Allah kana parantos ngajantankeun alladhi Allah al-insana ka manusia ka manusia fi asani taqwimin dina pangsaesana dedegan wa fatara sareng damel Allah alladhi as-samawati kana pirang-pirang langit wal arda sareng bumi bi kudrati kalawan ku kudratna alladhi Allah wajabara sarang ngurus Allah al-umuro kana birang-birang urusan fiddaro ini dina dua daerahnya yata dunia jeng akhirat bihikmatiku kakawasana alladzi Allah ta'ala wa ma khulaqo sarang tepati-pati nyiptakan Allah al-jinna kajin wal-insa sarang kamanusa illa li ibadatihi kajaba pikeun ibadah ka Allah alladzi fatariku maka ari perjalanan ilahi ka Allah ya tawadiyun anu jelas lil qasdi napikeun jalma-jalma anu ngamaksud kabeh jadi perjalanan menuju ridona Allah perantos jelas gitu pertela napikeun ngamaksud tujuan ka Allah mah tangtos jelas perjalanan teh gitu henteu kagoda ku eta ku ieu nyawungkul ibadah ka Allah wadalilu sarang ari dalilna alaihi kana sahijina Allah eta laihun anu jelas lina dirina pikeun pirang-pirang jalma anu ningali ku hate walakin Allah tetapi nasanyana Allah eta yadilu nyasarkeun Allah man ka jalma yasu anu ngersakeun Allah wa yadi sarang nuduhkeun Allah bi man ka jalma yasu anu ngersakeun oge okay, Allah jadi Allah mah ngagaduhan sifat fi'lu kulli mumkinin gitu nya Allah anu maha bageur anu maha mulia anu maha asih anu maha kawasa ka pikeun sadaya sesuatu anu karandapan ku makhlukna gitu wa wasareng ari Allah ta'ala mu anu ning Allah bil mutadina ka pirang-pirang jalma anu meunang pituduh kabeh wassalatun sarang ari rahmat eta ala sayyidil mursalina tetap kadudungan para utusan wa ala alihi sarang kagula wargina itu sayyidil mursalin ala buri anu sarwa atayibina tur anu saruci atayibina tur anu sarayatina campuran
anu sarae tina turunan atau hirina tur anu saruci tina kakurangan wasalim sarang muga ari kasalametan wa adim sarang muga ngagungkeun Gusti ila yaumiddin nepikeun kana poe kiamah yaumiddin ilamu kudu apal aranjeun kabeh ikhwani he dulur-dulur kaula asadaku muka meparinan kabagjaan karajan kabeh salah Gusti Allah wa iya ya sarang ka kaula bimiro bimarodotihi ku kariduan Allah annal ibadah tasanyana ibadah eta samaratul ilmi buahna ilmu sanyana ibadah teh buahna ilmu gitu nya orang ge nya ibadah kudu jeung ilmuna wa man arada dunya falahi bil ilmi wa man arada al akhirah falahi bil ilmi wa man arada huma falahi bil ilmi jadi ku sanyana urang ibadah teh nya kudu jeung ilmuna kitu lamun ibadah teh jeung ilmuna nya taradudun nya ditolak tadi tarima teh ya. Wa faidatul umuri sarang faidana urusan umur teh wasilul abidi sarang hasilna pirang-pirang hamba lakwiyai anu kraruat wabidu'atul awliyai sarang bandana para awliya gitu ya ibadah teh dunia mah tempat ibadah tuh dunia mah tempat orang ngumpulkan pikun-pikun akhirat teh wa tariqul atqiyai sareng jalana pirang-pirang jalma anu takwa kabeh wa qismatal aizzati sareng pembagian jalma anu mulia kitu nya ibadah kitu wa maqsidu sareng pamaksudan pirang-pirang jalma anu boga pasejaan tahijikeun nya wa maqsidu tawil himmah sareng pamaksudan pirang-pirang jalma anu boga pasejaan wa si'arul kirami sareng ciri na pirang-pirang jalma anu mulia ibadah teh kitu. Ya ibadah anu mulia mah kitu. Pungkul ka Allah. Wa hirfatur rijali sareng pikeun warna nya sareng leuwih sareng pikeun sanesnya. Wa hirfatur rijali sareng pagawana pirang-pirang lalaki. Tah ieu mah kan majaz istiarah teh nya maksudna rijal-rijal teh kan rajulu parul Arijal parul mu'anas tiyal muzakar parul mu'anas tiyai muzakar macabang mu'anas jadi ketika disebutkan rijal ya, nah itu kahitoban sadayana jeng istri gitu majaz istiarah ya. Diceritakan rijal anu dimaksud ma tujuan ka sadayana anu disebut najus anu diceritakan kul gitu wahtiaru ulil abasori sarang pamilih na pirang-pirang jalma anu ngaladuhan pirang-pirang paningali waya sarang hari itu ibadah eta sabil sa'adati perjalanan kabagjaan ibadah teka bin hajul jannati sarang jalanan ke surga jadi ke amun orang yang lebat surganya eta kudina ridhuna Allah ridha Allah ayah dina orang ibadah selas-selasna karena Allah kalau Allah ta'ala ngadawuh kalau ngadawuh sallahu ta'ala Allah ta'ala wa ana rabbukum fa'budun alam ayat 82 wa ana ari kami rabbukum pangeran anjeun kabeh surah Allah fa'buduni maka kudu ibadah anjeun kabeh ka kami surat al-anbiya ayat 82 wa qala ngadawuh Allah taala inna zakana lakum jazaa'a wa kana sa'yukum maskura inna hada sahnyana iya nikmat kana buktos itu haza lakum pikan aranjen kabe eta jajaan wawalas jenan wawalas wakana sarang kabuktos sanaun sa'yukum pada mulan aranjen kabe eta maskuron anu ditampi syukuranana al-insan ayat 22 summa inasanya nabdi sadaya nadurna taningali abdi sadaya piadina itu ibadah watamana sarang mikir-mikir abdi sadaya toriqoha kana perjalanan itu ibadah min mabadiha tina pirang-pirang permulana ibadah ila maqosidaha napikan kana pemberang-perang pemaksudan ibadah
Ya. Allati anuhya ari itu allati atamani pirang-pirang cita-cita salikiha pirang-pirang jalma anu ngambah kabeh amani salikiha pirang-pirang cita-cita anu jalma anu ngambah kabeh perjalanan torik gitu kan faidan di mana mina di faida di mana mana lika nadorna katanya rujuna iya ari itu ibadah eta torikun perjalanan wa'run sareng sareng perjalanan sa gitu kan perjalanan sulit torikun perjalanan wa'run anu sulit wasabilu sobun sareng perjalanan anu sulit teh kasiratul akubati anu loba pirang-pirang tanjakanana gitu kan jadi ibadah teh loba pirang tanjakanana gogoda nanti di alam dunia teh gitu pikeun pembekalan orang ke akhirat sadidatul masyaqqati anu banget pirang-pirang masyaqqat seueur masyaqqat ibadah teh baidatul masafati sareng anu jauh pirang-pirang jarak tempuhna itu ibadah teda ieu teh jang bekel pikeun ka alam akhirat anu langgeng teh ya. Jadi ya perjalanan ieu teh pikeun melak urang di alam dunia teh adimatul afati anu gede pirang-pirang panca bahayana kasiratul awaiki anu loba pirang-pirang panghalang itu ibadah tanya hawa nafsu teh ya iya dunia teh ya kan wah seueur pisan halangan rintangannya wal mawani sareng tegasna pirang-pirang anu ngahalang kopi patul mahaliki sareng pirang-pirang gancangna pirang-pirang karuksakan Habib batul mahaliki sarang gancangna tempat pirang-pirang ruksakna wal maqati sarang pirang-pirang tempat nempuhna goji rotul a'dai sarang pirang-pirang lomba pirang-pirang musuhna gitu jadinya wal kutai sarang pirang-pirang begalna gitu ajijatul asyai sarang pirang-pirang cetik pirang-pirang baladna wal itbai sarang wal itsbai sareng pirang-pirang pengikutna katanya kitu deui yajib wajib antakuna kana yen kabuktosan itu ibadah li annaha karna sanyana itu ibadah eta toriku jannati perjalanan lebat kana surga payasir maka jadi hada naon hada ya torikul jannah eta tasdikon ngabenerkeun lima kana perkara qala anu parantos nyarioskeun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala wa innal jannata khuffat bil maqari ala eling-eling wa innal jannata sanyana surga eta khuffat di eta upat dikuliringan kuriling dikurungan ya hufatnya dikurungan itu jannah jarak perjalanan ke surga dikurilingan bil makarih ku pirang-pirang perkara anu mikangewa teh jadi ai perjalanan ke surga mah hufat bil makarih ku pirang-pirang anu ngewa teh urang teh gitu kan ku dihalang ku nafsu teh hese gitu kan berat gitu kan wa inna narosanya neraka perjalanan neraka kupat tadi kuliringan itu jalan nar bisyahwati kupirang-pirang syahwat ya gitu seur pisan tama ai perjalanan ke neraka mah tadanya anu di dipakai persep pun kejar manusia teh ya mudah-mudahan urang sadayana persiapan pikeun menuju kana akhirat teh nya amin ya rabbal alamin satu bae anu dilanjutkeun ibu pertemuan sarajengna nya tentang sarah namin haz nya tasyrujut talibin lain ngalogatna nya eta min hajul abidin teh wallahu a'lam bissawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.